Abi getihan cenah dipotong-potong ku itu teh aing geus eta pulang ku aing demi alona oge. Kumaha digebuk? Urang teh disuntrungkeun dikitukeun hungkul ai sia aing oge tukang mulung teh kitu-kitu teuing cek urang teh ngadu ka si abang teh maruk lain salaki aing. Eta cenah jempe si abang teh geus Si batak lamun pangetakeun kumaha bakal jam Lah pahlawankeun itu lain nah kamu ka si abang boa-boa. Apaleun maksudna teh kan papanggih meureun si abang, si abang tukang dagang meureun. Ai si teteh eta cenah naon si teteh sok make naon sweater koneng cenah. Urang mana cenah meuni eta mah cenah kaunggal tukang mulung teh aya. Puguh manehanana nepi ka mana-mana aing mah nepikeun ka ti dieu maksudna teh nu mana nu loba kalak di jaban ai eueuh nu kieu mah anjing dah hoream. Aing oge ngajak. Sekiranya teh pimanangeun mah. Jadi lah teh Ermin, Terman meunang naon? Oh, heueuh kamari meunang sajadah.